Oh iya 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 iya. Hah? Ayo. Kalau kieu euh. Ah. Kalau kieu. Tadi kuduna maghrib ya. Arijil. Kuleungeun gerak. Teh. Kuleungeun tewak kuleungeun. Kuleungeun. Dedetkeun. Dedetkeun teh cokot kuleungeun. Oh, kuleungeun tewak. Aduh. Naon atuh? HP aing. Anjing ngojay. Anjing, teh. HP aing ngojay. Dan teu beuna. Oh, iya beuna tang Dan. Cing kumaha nya euy? Ngacokna nya. Karen gun euy ka sisi. Ceng, kumaha tuh ya? Lagra eh cara mana? Menang ya? Lagra ya? Luar bank nanti ini luar bank. Nur tetap kado. Luar bank nanti murah tuh. Jangan lah. Oh dan ya.